Ibu-ibu ulah wara garumelis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Muga-muga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Ku widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sehingga jadikeun cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Da urang teh sadar urang teh manusia tungkul tempatna kaluluputan tanggah tempatna kalulepatan. Janji ayeuna sakapeung sok poho dina poe isukan boro-boro nginget-nginget dosa batur dosa urang ge numpuk keneh. Para asatidah kori-koriah mubalig-mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai miwah santri hormateun simkuring guruaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuhu lembur Bapak Kades Kadus RW RT BPD LB tur LPMD ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang jawabanana hayang untung. Mun ngobrol jeung tukang tani kunaon make jeung tani jawabanana hayang hasil. Mun ibu gering leos ka doktor naha bet ka doktor jawabanana hayang cageut. Jadi katempo tujuan hirup teh dagang hayang untung, tani hayang hasil, gering hayang cager, tah ieu pangaosan, ari pangaosan hayang naon. Cek bibir hayang ilmu da cek hate mah hayang nempo urang. Lamun cek ibu jeung cek sararea pangaosan hayang menang ilmu, tah tanya awak sorangan. Kira-kira lamun Allah nitipkeun ilmu ka awak urang sanggup moal. Da loba jelema masantren luhur caritana hayang boga ilmu tapi naha geus boga ilmu ngadon sombong ku ilmuna berarti ilmu teu cocok jeung hatena. Weh. Maknya geus boga ilmu jadi sesebred ka batur ngewa ka batur geuleuh ka batur ujit ka batur ilmu naon eta kudu ngewa ka sasama. Da justru nu ngaran ilmu mah al ilmu nur ilmu mah kudu jadi cahaya. Apan ibu ge arapal kana bab tahajud ngan tina tahajud can jadi cahaya. Mana bukti da ditemputina kijib kieu mah kijib bareuki hees atuh. Nyaho tahajud tapi migawe henteu karek apal ilmuna can jadi cahaya eukeur dirina. Da arapal bab infak jeung sedekah tapi naha fakir miskin diantep. Nyaraho kabeh ge jeung dulur teh kudu akur jeung tatangga teh ulah pasea tapi nah anu dilalajoan teh ustad ge ngadon parasea. Ibu oge pan apal ka salaki teh kudu hormat ta eta teh ilmu. Nah geus jadi cahaya acan da geuning duit leutik mah jadi. Berarti ilmu teh karek samet di mana Pak? Matak bahasa al ilmu nur ieu teh butuh logika. Butuh pengertian anu jero cahaya al ilmu nur ilmu teh kudu jadi cahaya. Maka simpulkeun ku ibu nu ngaran ilmu jadi cahaya saha atuh nu bakal meunang cahaya tina eta ilmu. Qalbun salimun iwati jelema nu hate bersih. Lamun hate jelema geus bersih dititipan ku ilmu bakal katempo tawadu tina ilmuna. Tapi hariwang lamun jelema hate kotor dititipan ku ilmu beuki luhur ilmu kalah ka beuki sombong adigung ku kailmuanana. Matak lalajoan manusia mah lain beungeutna, lalajoan manusia lain tiungna, lalajoan manusia lain gamis ngangsarna, tah lalajoan manusia mah eusi hate nu sabenerna. Tiung saragam, baju saragam da keur nanahaun. Tiung saragam, baju saragam lamun hate teu saragam. Tah nu kudu disaragamkeun mah lain tiung jeung baju hate. Lamun pengajian karena saragam na teu watir ka salaki. Senin kudu bodas nganyuk bodas kabeh, Salasa hejo kabeh, Rebo beureum kabeh cek salaki eureun ngaji teh jangar kana hulu haben meulian baju.
Ternyata orang teh Pak dina agama teh karek pinter ngalusan awak, can bisa ngalusan eusi hate nu sanyan. Nyao Mata ilmu jadi cahaya teh di jelema nu mana dina hate nu bersih. Mata tugas urang mah hampura Pak, lain ngabersihan banget. Da dibersih-bersih ge banget geus kolot mah angrami judet. Ibu teh geulis teh baheula. Baheula mah matak ti gulusur kutu ti jali ka simut ti soledat cak-cak, pan baheula mah cak-cak ditapelkeun di dieu ngajedog. Anger ngalusan awak mah kena kuruksak, tah nu moal rusak mah manusia mah lamun alus eusi hate. Lamun beunghar alus hate jadi bager. Lamun beunghar goreng hate adigung. Karek make kongkorong 5 gram ge leumpang kuat jiga 5 kilo. Malahan make pingau teh kuat gigibrig jiga nu setruk. Nu paling power beunghar heueuh ngan hampura hate teu sadar kana kabeungharan pan kana BLT ge hayang padahal beunghar Pak. Gedong boga, sawah boga, motor boga, dahar 3 kali, baju gonta-ganti, budak kabiayaan, ade kana BLT sesebret. Apa eta teh jelema teu hideng nu kitu patuh teh? Naon sababna? Jelema beunghar kudu apal kana tugas, jelema beunghar mah kudu mere lain hayang dibere. Ieu mah nu beunghar menang BLT eta ku ngadedempes. Lamun urang sadar hirup jelema boga, jelema aya menang BLT balik deui ka kades-des hampura moal narima rumasa urang mah jelema aya pangbikeunkeun ieu BLT kanu hakna tuh miskin tuh yatim tak kakara eta disebut beunghar nu sabenerna. Nah, keprok ge eueuh anger Mata harita mah manusia teh ternyata gumantung eusi hate. Ilmu ge punten Pak, gumantung hate. Lamun jelema boga ilmu alus hate, maka ilmu teh bakal tawado, boro-boro kolot, budak satepak bakal dihargaan. Ibu teh kudu hargaan budak leutik teh apal Quran, budak leutik teh apal hadis, budak leutik tara salat, budak leutik tara ka masjid, tapi budak leutik lamun pasea 5 menit pakaleng-kaleng. Tah coba ieu nu geus karolot. Quran dibaca, hadis diaji, pengajian minang, boro-boro pasea jeung tatangga, boro-boro teu akur jeung dulur, keheul ka salaki, boro-boro 5 menit, 2 minggu teu diolok ku duit mah hese cager, tapi si bapa hayang apal makhlukna ieu atuh. Nah, ari budak teu apal Quran, teu apal hadis, tara ngaji kitab-kitab acan, salat ge henteu, tapi pasea 5 menit pakaleng-kaleng. Aya nu mahal, Pak. Nu mahal leuwih ti kitab, nu mahal leuwih ti Quran, nu mahal leuwih ti hadis. Yuladu alal fitrah, kasucian eusi jiwa. Matak bisi di dieu loba santri pek tuluykeun kitab ribuan kitab baca, Quran sing nepi ka talar, hadis sing nepi ka aji, ngan tanya awak. Mun hate ngewa ka batur, geuleuh ka batur, jit ka batur, berarti eta ilmu teh can mampu ngarobah kaayaan hate nu sabenerna, boro-boro ngarobah batur nu sabenerna. Weh. Matak tina ilmu teh nu kudu robah teh lain papolotot ka batur, tah polototanna beungeut sorangan. Da sebenarnya manusia teh lain kudu perang jeung batur, perang teh jeung awak urang. Nana gerhana ge teh perang unggal poe. Naha sabab apal sejarah. Nabi Muhammad ceramah di bahanan domba di tengah jalan anu menta pan dibikeun ku Nabi mah mangga keur anjeun. Pan ieu teh kuring teh perang da ieu teh bakal anu mahanan amplop. Cobaan ku ibu pegat belah ditu. Mun ku ibu dipegat di belah ditu tuluy amplop kuring dipentak ku ibu hampura deuk neangan jalan dieu. Perang. Mata keur naon urang ngaladenan jelema anu geuleuh ka urang, nu ngewa ka urang, nu rujit ka urang. Eta mah jebakan sangkan urang lawanan, akhirna hareupeun dunya Islam lain alus tapi goreng. Ngelehan hirup manusia mah. Bener? Tuh, mata gumantung hate. Ribuan kita baca, Quran katalar, hadis ka aji, mun hate ngewa kene ka batur, geuleuh ka batur, pangnuduhkeun kitab naon anu ngajarkeun kudu ngewa ka sasama dina hirup. Islam dibangun ku rahmatan lil alamin, Islam dibangun teh ku sifatnya boro-boro mah kanu bager, Islam mah kanu goreng patut sekalipun kalakuanana kudunya mata kabeh ge jelema teh posisina HD. Nu mabok HD, nu judi HD, nu jinah ge HD. Teu ngarti nya. Beda ngahulang. Da moal aya nu ceramah kanu mabok nyebut HD. Nu judi HD, nu jinah HD. Naon maksudna? Daripada urang ngahujat tukang mabok,
sadar moal ngalawan heueuh perang Pak. Daripada urang ngahujat tukang judi sadar moal gelut heueuh perang Pak. Geus umat Islam mah ku Allah dibere pituduh naon eta ucapan umat Islam adalah doa. Na teu bisa urang ngadoakeun sangkan si eta jadi jelema hade matak dibalik si itu mabok cek urang hade artina dina hate ya Allah jantenkeun anjeunna janten jalmi anu hade aya hate nepi ka dinya tuh keprok ain mendengarti tuh aya tukang judi daripada ku urang diomongkeun tong judi oi haram ka neraka ngadek Pak. Umat Islam boga petunjuk Quran ngaranna doa ucapan nu terbaik adalah doa menta ka pangeranna ya Allah jantenkeun itu jalmi teh sobat abdi janten jalmi anu sae leuwih hade ngadoakeun daripada ngahujat ngan perkara kitu bisa terjadi gumantung eusi hate nu sebenarna lamun dibarengan ku geuleuh mah punten Pak saalus-alusna batur anger we rujit sahebat-hebatna Pak Kades 3 periode beung ka ditu beung ka dieu singareupan ku jelema nu kotor hate anger moal kapake des sagelis-gelisna ibu lamun salaki geus beger kajeun ibu tataranjang kumaha ceuk salaki di calana ngewa nah hate geus mengkol Pak. Tapi sabau-baukna kelek bau bulu kelek ramai beungeut ramijud boga anak we nah bogoh Pak ngan mun geus leungit sifat bogoh kajeun ibu glowing kajeun ibu bahono kajeun ibu geulis hampura moal ditempo-tempo aja matak manusia hakikatna darajat manusia lain ku elmuna lain ku bajuna tapi hampura gumantung ke si hate nu sebenarnya rambut gondrong bukan pembohong alus rambut gondrong bukan pembohong alus hatena jujur daripada dijas make dasi ari duit negara dihakan ternyata bangsat ya kaharti merenya mata lamun manusia can nepi-nepi kadinya punten hirupna moal tenang dan nu dibelaan alam palsu daya teh nu hadir teh kabeh ge palsu atuh cicing tuh ngasih geung jeung melotot ongkoh ieu teh nu hadir teh ieu nu hadir ribuan jelema datang ka dieu hampura statusna palsu make make up make blush on sesengitan aya kuring kabita demi Allah saco ngobuuk ge henteu kunaon kuring teu kabita sabab ieu mah alam palsu da alam nu aslina mah lain nu ieu nu mana nu di imah wayah kieu coba di imah daster merengkel kameja ngalek-lek soek di kegepan huak kieu bau kelek tak eta nu aslina alam palsu nu beunghar asli palsu tong legek-legek teuing jadi jelema beunghar dasa kapeung mah keur melaan kapalsuan imah hiji hayang 2 sertifikatna kabangkeun mobil hiji hayang 2 BPKB kabangkeun imah 2 mobil 2 melaan kepalsuan toong sisirah ngebul tiap bulan setoran wungkul nana gerhana asli palsu euing ustad di dieu mah asli beureun ngan urang mah palsu keneh hampura palebah mana kuring palsuna ceramah jiga nu heueuh nyaah ka fakir nyaah ka miskin nulung nu butuh dalang nu susah tinggal naik ka dieu panitia sae ceramah teh kudu kitu yen urang teh kudu nyaah ka fakir miskin punten salira mah lain bereun lain mobil bego boga sawah ge boga imah ge boga berarti nana gerhana lain bereun tapunten cek panitia teh ayeuna mah amplop moal dibikeun cing teu naha mah jeung moal dibikeun di dieu teh loba fakir miskin urang salurkeun we ka fakir miskin kumaha ceuk kuring lain tata di nelepon atuh hanas datang ya sope kudu salah ladar urang teh keur melaan kapalsuan anu aslina nu mana atuh ieu teh awak teh palsu ieu teh awak teh dan nu aslina mah ibu ge apal saha ibu sebenarnya nana gerhana cek batur ustad hampura tepati hayang disebut ustad lagi nama jeung teu hayang bisi di dieu aya nu hayang disebut ustad kop mere tah kuring mah mung disebut ustad teh keung sieun teu akur jeung gawe hanas disebut ustad ai pagawean ngewa ka batur geuleuh ka batur rujit ka batur cuak ka batur nah kudu kitu kustad ngaran-ngaran ustad mah warasatul anbiya pewaris nabi nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud sok ngacung ustad nu mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud lamun mah di Garut aya nu bareuh eta mah asam urat nabi ngawariskeun ilmu bager
nepi ka nabi ngalaman katalang sara, nabi ngalaman tetuang, nabi ngalaman imahna butut, tapi nah masjid agreng, tapi nah yatim katulung, miskin kabantu, nu jompo dipanggieunkeun imah ku nabi melaan batur poho kana dirina. Aya teu ustad anu melaan batur poho kana diri pret ku zaman ayeuna sa Jawa Barat moal kapanggih. Bener ya sing ararungeuk dah heueuh di ulam teh pan main kitu kudu segede kitu juda eureun lieur tong kitu. Nabi teh ngawariskeun ilmu bager. Ya Rasul aya korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk disair dibikeun, ya Rasul abdi maresep kana anggean salira dilaan ku Nabi dibikeun. Nana gerhana cenah ustad Pak, penta jamna dibikeun moal alus awak pangaosan hate suudon kieu. Lamun cek ibu jam tangan kuring dipenta cek ibu moal dibikeun, balik deui kana awak ibu. Entong jauh dijugjug anggang diteang korehkeun perilaku urang sorangan. Yeuh jam kuring dipenta ku ibu, cek ibu moal dibikeun. Kuring nanya ka ibu, cing awak ibu, mun boga barang nu alus dipenta ku kuring, deuk dibikeun moal. Sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun. Katempo we aslina urang teh terlalu lalajo kagorengan batur, terlalu jo apal kasalahan batur, poho kana kagorengan diri sorangan. Weh. Kahartinya sedil atuh da. Matak lamun ibu hayang apal aslina sararea, yuk urang jawab. Saha atuh urang aslina? Innallaha ma'ana, lamun hirup geus jeung Allah. Ieu pangajian Pak, nah jeung Allah kuring teu percaya. Isuk ngayakeun deui pangaosan tempatna di dieu keneh, nu ceramahna kudu ustad setempat, mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna. Geus kajawab berarti ieu pangajian lain jeung Allah, jeung naon atuh panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Nana gerhana ceramahna nah jeung Allah ulah wara percaya Pak. Ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan, datang moal. 2 kali suudona. Wah, ieu mah beuki lila ceramah beuki doraka mending bubar ka ditu. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy kuring teu datang, berarti nana gerhana ceramah lain jeung Allah tapi jeung duit. Gerateangan jalma nu jeung Allah pek jadikeun guru ku ibu. Mana nu jeung Allah? Ibu dijilbab jeung Allah, teu percaya. Teh dijilbab teh dumeh wer pangaosan pelebah lalajo dangdut mah dibeureman deui, Pak. Lamun ibu dijilbab jeung Allah, maka fungsina jilbab teh munian sirah. Wajib kudu heueuh. Dina Al-Qur'an surat Al-Ahzab pan ibu-ibu teh kudu munian kana sirah ibu ngan bawa kana alam jero. Naon alam jero? Aya anu kudu dibunian salian ti sirah. Bunian pek sirah ku tiungna, tapi aya fungsina kudu ditutupan eusi hate nu sabenerna. Saingga bijil era tiung ngaguyupuk era lamun resep gosip, tiung ngaguyupuk era lamun sok ngomongkeun batur, tiung ngaguyupuk era lamun ngagogoreng batur. Pan ayeuna mah tiung badag kana gosip beuki, tiung badag papolotot ka salaki, tiung badag teu kaur batur nyeun kasalahan, bibir galing ngagogoreng batur, di mana eta tiungna karek samet sirahna can ditiung eusi sirah nu sabenerna. Ningal bapak-bapak belenyeh-belenyeh bari hatena mah kieu hakan. Sabab hakikat kahirupan manusia teh kudu cicing dina opat. Disebut lagi 4 kali 5 pancer kan? Kudu cicing dina opat. Di mana? Hiji jasad, 2 hate, 3 rasa, 4 wujud. Jasad, hate, rasa, wujud. Urang teh baroga bismillahirrohmanirrohim. Eta teh karek jasad. Bismillahirrohmanirrohim, kalian nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih, eta teh karek jasad. Di mana letakna ilmu? Dina sirah, dina otak, bibir diucapkeun karek jasad. Tah basukeun asupkeun eta bismillah teh kana hate. Lamun bismillah geus cicing dina hate, bismillahi kalian nyebat asma Allah, Ar-Rahman nu maha welas, Ar-Rahim nu maha asih, maka bakal boga sifat nyaahan, asihan, deudeuhan.
tina hate ragrag karena rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Matak jelema nu boga bismillah moal ngantep yatim kalaparan, moal ngantep nu sangsara teu dahar, moal ngantep batur teu boga imah, bakal berusaha semaksimal mungkin kumaha ngawujudkeun kebahagiaan batur, sabab bahagia batur bahagia urang, susah batur susah urang. Teangan bismillah dina awak nepi ka dinya. Aya nyaho urang oge. Berarti bismillah urang mah karek sambat jasadna. Komo maca bismillah tapi hayang pasea wae mah, maca bismillah tapi tudang tuding, maca bismillah loba komen, maca bismillah tapi ngungkap kagoreng patutan batur. Ku perkiraan mah geus eueuh bismillah na. Matak cek urang Garut keneh jang ngaji teh sing tamat, bismillah teh bisa ngapung. Cobaan bubar teh dieu naik kana kenteng heg maca bismillah ngagubrageun maneh, insyaallah modar ibu. Naon maksudna kolot baheula bismillah bisa ngapung, nu kudu ngapung lain awakna da sidik teu boga jangjang, tapi ku ilmu bismillah kudu bisa ngapung rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Lamun batur boga kasalahan diomongkeun ku urang, batur moal ngeunaheun, tah urang ge boga kasalahan nu diomong-omong ku batur sarua moal ngeunahna, ngapung kana rasa batur. Kahartos ieu teh papan kudu kaharti pisan. Ieu mah sidik tatangga teh nyieun kasalahan, urang apal der di beja-beja, derdeg pasea, naon untungna. Lamun ibu teh boga kasalahan, ibu teh boga aib, ibu teh boga kagorengan. Lamun boga aib, boga kagorengan, tong coba-coba mukakeun kasalahan batur, sabab urang ge boga kasalahan nu sarupa. Sabab kahirupan manusia mah bener salah pada boga, alus goreng pada boga, daek kedul pada boga. Bapak daek ka masjid, nanti baheula gitu. Da bisa jadi bapak ka masjid teh karek ayeuna. Tapi naha geus bisa ka masjid, pepedeng kreng kan utara ka masjid, ka masjid atuh oi. Lain nyarieun masjid tamu ngosiantara jiga pasaran, tong kitu da bapak ge ka masjid teh karek ayeuna, pan baheula mah sarua ngedul jiga batur. Batur kedul ku urang diungkap, kumaha cek itu, tong sok kitu ceng. Oh urang mah ngelingan we maneh supaya darek ka masjid, heuh tong kitu, pan baheula mah maneh ge sarua gapleh jeung aing. Urang ngawiwirang batur sebenarnya keur ngawirangkeun diri sorangan. Urang ngahina batur sebenarnya keur ngahina diri sorangan. Urang nganyerikeun batur sebenarnya keur nganyerikeun diri sorangan. Matak umat Islam boga bismillah, tong coba-coba nyaritakeun kasalahan batur, da urang ge boga kasalahan nu sarupa. Aduh, geunah ieu cara maloba nu ungeuk teh eta teh tandana kasiniran teh. Tuh. Bener ya. Matak lamun hirup jalma nu asli, hiji bakal niron sifat Allah, dua kahayang Allah, tilu kaputusanana ge bakal kaputusan Gusti. Ibu, kaputusan Allah teh hebat. Allah nyiptakeun maha sampurna, Allah teh maha sampurna, maka nyiptakeun manusia anu sampurna. Ieu teh sampurna awak ibu. Bulu panon ponok sampurna. Pan ngeunah bulu panon ponok pakucap kiceup teh hampang. Pan ieu mah urang mengarasa teu sampurna, meuli 400.000 luk-luk bulu panon cenah panjang, atuh da nempo urang teh kuajiga nu berat, kiceup. Balik ti dieu marawa motor gelebug angin badag, atuh bulu panon palsu nilep duanana teh kusruk kana solokan, kakara ya Allah, lain Allah, dudut bulu panon. Awak genut geus tarima riwoh mikiran genut, kunaon ibu genut alus parab, berarti kudu bersyukur ka salaki Pak. Alus parab cocok. Ieu mah awak genut teh kuat riwoh, init ke kantor desa senam 2 tahun. Leheung lamun langsing geus senam teh kalah ke Beuki Mebel. Da eta beres senam goyobod, comro, misro, liliwetan ongkoh, toong salaki maot weh mikiran hutang urut baso. Matak geus manusa nu jeung Allah mah narimakeun. Bobogohan jeung nu kasep bari beunghar, ai jadi jeung nu petot hakan nu aya. Da Allah teh deuk nyalametkeun ibu. Moal sanggup ibu boga salaki kasep jeung beunghar, hiji galak timuru, WA bakal dipariksa, telat balik ge bakal dicarekan. Coba jeung nu petot deuk balik heug teu kajeun. Malahan mun nu petot beger jeung batur, serenkeun, jor geus bosen aing ka maneh. Coba kasep jeung beunghar, loba awewe bertahan mung cerai, kunaon? Lebar ku kasepna, lebar ku hartana, nepi ka bubuk hatena. Padahal mah lalaki salingkuh mah piceun.
Nu paling paur mah nyapetotnya salingkuh kuat eueuh pulungeun atuh. Jadi hirupet tinggal narima karena keputusan Allah Ta'ala. Nana gerhana da eueuh merek penceramahan eueuh boro-boro ceuk ibu urang ge sadar atuh. Ngaran-ngaran ceramah mah abdi apa-apa udang badag gamis ngangsar sorban ngagaplek kurumuy urang kuat jiga ojek online nih. Malahan bege di Lebak aya warung pan teu apal da jalan ka dieu teh poho deui. Cing teh bu palih mana nu pangaosan tenang we cenah. Nana gerhanana ge bakal telat bari ka urang teh. Artinya teu dianggap. Tapi bae. Naha rasiko hirup. Datang ka dieu panu di udeng nu digamis mah disambut wilujeng sumping al mukarrom coba ka urang saja jalan well assalamualaikum. Sabab rata-rata na jalma nempona adalah baju, padahal ieu mah jasad deuk dialus punten kudu boga kaera nu dibake ulah leuwih mulia batan gawe sekali di nu dipake ulah leuwih mulia batan gawe. Ari baju 2 juta, ari sodakoh ka masjid 10.000, tegableg cedok hirupna. Ari kongkorong ka peser aya kana BLT hayang. Dina riungan ieu aya nu beunghar menang BLT jeung mantau ganyir cenah. Juga ditu. Aya teu sadar-sadar wae mah. Sabab kahirupan hirup bareng jeung Allah mah hiji, bakal era al haya'u minal iman. Era hirup era apa? Imah pa alus-alus ari masjid eueuh nu ngomean era. Tameungpeung di dieu keur deuk ngabangun madrasah jeung masjid singgah lu ka era. Ari imah gararede ai mereka masjid 2 tahun ka hareup can anggeus-anggeus. Bari kabeh oge apal masjid teh cenah baitullah, manya aya baitullah 2 tahun teu beres. Berarti urang teh ego. Terlalu mikiran pangabutuh sorangan tanpa apal karena pangabutuh umum nu saenyana. Sok sing narimakeun. Sangsara tarima kana kasangsaraan jadi sabar, nu beunghar narima kana kabeungharan jadi bageur, nu beunghar bageur nu sangsara sabar pan ibadah duanana. Nu paling paur nu sangsara teu narima akhirna panasan. Keur mah sangsara ririwit. Batur nyen gedong nyeri hulu. Batur meuli sawah ratug angen. Batur meuli motor muntaber atau batur boga imah 2 modar. Capek pak hirup sangsara bari goreng hate. Mending ge hirup manarimakeun sangsara bijilkeun sabar maka sawarga dibikeun ka jelema nu sabar. Innallaha ma'as sabirin. Jelema bageur wayahna kudu jelema beunghar wayahna kudu jeung bageur. Sabab nu miskin mah gede jasa. Aya nu maot pangheulana nyokot pacul si miskin. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran si miskin. Aya nu maot pangheulana tahlilan si miskin. Matak lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin punten kin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna mangga nyeun kuburan sorangan. Manusia mah butuh ku batur matak ulah coba-coba goreng jeung batur. Ibu ditiung menang saha eta tiung? Menang batur. Baju menang saha? Imah ibu menang saha? Ibu gering ditulungan saha? Tuh ke batur kabehnya. Ibu maot di tahlilan saha? Ibu maot di kubur saha? Ibu ngalahirkeun di tulungan bidan. Bidan teh saha? Ibu hamil ge ku ibu hamil ku batur. Tak ieu ceramah pi omongan teh balik ti dieu teh salaki bakal baeud paingan sia budak nu kadua gede irung. Da eta cenah mah jeung hamil ku batur. Ku salaki urang. Termasuk nana gerhana ge tong legek bisa ceramah di ieu tempat jamaah nepi ka ribuan kieu ulah sacongo buuk aya bangga diri. Nah, nana gerhana bisa ceramah di ieu tempat aya 2 nu berjasa, hiji nu ngulem 2 jamaah. Kuring datang ka dieu eueuh nu ngulem deuk naon. Nana gerhana diulem datang ka dieu jamaah eueuh narek ngomong jeung temok. Jadi keukeuh urang teh tong hayang dihargaan wae ku batur, kali-kali mah urang nu kudu pinter ngahargaan batur. Ieu mah hargaan atuh pan ieu teh ustad pret. Nah memang ustad geus nyaho sawarga acan.
Kusabab acan keur neangan sararea yuk ajak atuh batur geura cicing dina alam sawarga. Ai sawarga teh alam tenang, matak manusia lamun hayang cicing di surga geura jieun alam tenang ti ayeuna. Tong riweuh, tong keheul, tong rujit, tong cua, tong ewa, tenang we alam surga teh. Ieu mah ai surga geus ditangtukeun di akhirat jeung dulur teu akur jeung tetangga pasea kasalaki cukar-cakar boro-boro surga akhirat di dunya ge ditonyok batur. Aduh, bener ya? Mata hirup mah ukur disebut. Nana gerhana ustad, kiai, ajengan. Ukur disebut batur. Asli nama waluhu alam. Ibu kita disebut ahli pangausan. Maknya ya ahli karek dibere sajam juga hayang balik. Di luhur gak ya pejabat, cek saha pejabat, cek rakyat. Jare di pejabat eueuh rakyat nyarek mimpin cucungu. Eureun sagarut tong nyoblos jadi pejabat mah matak lain rakyat kudu hormat ke pejabat tapi pejabat kudu hormat ke rakyat. Mau jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat, mata kedaulatan ada di tangan rakyat, dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Dicoblos ke urang jadi pejabat, jadi lain urang kudu hormat ke pejabat, bebengok pejabat kudu hormat ke rakyat, da maneh jadi teh ku rakyat. Lain loba janji eueuh bukti, loba waos nyoros tos tanpa buktos. Paribasa demi rakyat, demi rakyat. Bosan aing mengadengi pidato si eta teh. Paribasa insyaallah lamun abdi jadi pret. Manehna mah batuk saeutik ke ka Singapura berobat ge. Coba rakyat boga BPJS ge loba ditolak ku rumah sakit. Manehna mah barang dahar ge ratusan sakali ngahuap ratusan juta, ratusan ribu. Coba rakyat magrib ge loba kokot tetengan yang beas, nyata neuleuh pejabat. Oi. Hei ibu teh satuju kana omongan kuring? Eta kudu satuju ngarah ditewak kabeh. Jadi kali-kali mah ulah urang nu hayang dihargaan. Tapi urang nu kitu pinter ngahargaan. Batur moal ngahargaan urang tanpa urang ngahargaan batur. Batur moal ngahormat urang tanpa urang bisa ngahormat batur. Batur moal ngajieun urang tanpa urang bisa ngajienan batur. Matak manusia mah pek geura silih ajen. Well, pang-pang nama dina agama kudu bisa silih ajenan teh. Cari cing dina tugasna. Aya NU, aya Persis, aya Muhammadiyah, aya Jamaah Tabligh. Tong rurat-reret anu batur. Nu urang we pigawe. Ya mah di masjid teh kalah katumpat tempo salat batur, nah hanya si eta mah salatna diutek-utek. Atuh bae. Atuh akhirna teh sa RT masjid 2 leuheung mun eusina pinuh da eueuh deui. Jadi urang teh jadi Islam teh karek jadi Islam komentator nu loba ngomentar pagawean batur bari sorangan ge cantang tuh. Sok Persib kamari hiji-hiji ngamuk pan urang dieu. Balik teu cerok si Sadil tah. Bapak ngamak ka Persib kali-kali bapak nyeun kesebelasan tuluy tangtang Persib mengbal jeung bapak insya Allah balik di opname bapak teh. Pelaku lain nu lalajo lain pelaku Pak. Matak urang tong loba ngomentar kanu keur ngalakukeun urang mah acan. Bener? Aki-aki di masjid kuder komentar ku budak ngora. Peda aki-aki geun di masjid pupujian. Da malu aki-aki Pak. Ngomek-mik ditiupan. Tuluy beletuk ningali ngomah. Muslim. Hayu orang berjamaah salat subuh akhirnya setengah genep maghrib. Budak ngora ngaliwat aki keur eling umat kumaha budak ngora aki teu eling. Tata budak ngora teh ngalakukeun teu tapi ngomentar Pak. Mun cek urang aki-aki keur kitu tong dikomentar. Untung sakitu ge coba urang lain di masjid keur di mana gigitaran si jalan matak mengeus tong loba ngomentar pagawean batur. Bener? Lol deui pantakbiran. Kitu dewe Allah. Hu akbar Allah. Allahu akbar la ilah. Napas ponok itu panjang keneh eta haillallah maka jeung aya eta deh. Komentar ku bapak teu baleki bid'ah dolalah neraka. Nah maka jeung bid'ah manya aya takbir make eta ku sia atuh jeung.
ulah ngagenggerkeun batur bari urang cicing. Bapak ge sarua di rumah tangga salahnya seuh teh. Cek ibu kudu kumaha? Kumaha cek bapak? Heuh dagor ibu. Mun bapak bisa nyalahkeun nyeuseuh nu salah, berarti bapak kudu pinter nyontohan bener. Salahnya seuh teh kudu kumaha? Hiling ku kuring. Dekul bapak nyeuseuh. Pan ibu ngeunah disalahkeun teh lalajo we. Porosotkeun lejing, kop tuluykeun nepi ka jam 12 beurang. Jalma anu nyalahkeun batur dirina ge can sanggup mere contoh bener. Matak tong keung disalahkeun da si eta ge can bener-bener. Ya, bener? Keheul tuh da. Matak nu ngaran hirup mah aya deui di urang, Pak, lain di batu. Asli yo. Sok penyanyi dangdut. Pan penyanyi dangdut oge aya tukang komentator, Iis Dahlia, Dewi Persik, Saipul Jamil. Oh, balad kuring Lesti ti Cianjur. Balad atuh. Ai kanu meunang mun kanu eleh teu tengah balad jeung si eta. Balad kuring Lesti teh nyanyi na hade eta pelebah Bang Bung Hideung geuning. Bang Bung Hideung. Nya ibu ge percaya abdi baladna. Eta teh nyanyi ge sarua. Di komentar ku Saipul Jamil kurang cengkok, kurang tepat, kurang pas. Cek saha? Saipul Jamil, Lesti eureun, Saipul Jamil nyanyi da kerebek. Artina nu ngomentar cantang tu halus batan anu di komentar. Matak ngeus umat Islam tong loba ngomentar batur urang ge can mampu mere contoh nu sabenerna. Weh. Heuh kaharti. Kitu tah. Atuh kadar eta umat Islam di Indonesia loba pisan perbedaan, bae we. Da moal bisa sarupa jeung Arab bangsa urang teh moal. Di Arab mangong adan langsung komat, meujeuh jam 5 jelema geus ngawaleur di masjid. Coba di urang jam 5 di marana keneh. Mata klol pan pupujian. Henteu pupujian nadoman teh pan sifat-sifat Allah 20 wujud kidebah empak tung ting dembah empak tung ting dembah empak tung ting dembah empak tung ting dembah mbah bomba bomba empang ting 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 dang ting gempak tung ting dembah empak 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 tung ting dembah mbah bomba bomba mbah bomba. Taya qasidah pang alus-alusna. Nah alus tara latihan tapi loba nu nabeuh daripada qasidah ibu haben latihan eueuh nu nabeuh. Indonesia itu seperti itu, Pak. Jadi tong alergi lamun agama dinyanyi-nyanyi, tong alergi da lain Arab atuh. Da eta mah hanya sebatas metodologi pikeun ngapalkeun. Lain ieu mah nanaonan dikitu-kitu bid'ah, dolalah, neraka, tong waka ngancam neraka. Eta mah hanya sebatas metodologi. Metode. Bener Ibu? Akegeh mang mah hayang jiga urang Arab moal bisa. Di Arab taraweh nepi jam 3 subuh jelema daek nu dibacana ge Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba tempo di Masjid Nabawi. Wah, jelema eta taraweh jam 3 karek bubar. Tak cobaan di masjid ieu nya. Pingpin ku hafid Quran pun adi tadi nu ngaos sae ngaosna. Ta pingpin ku anjeunna insyaallah eta masjid da eueuh penghunian. Pasti RT nu panggeleuna keluar lila-lila teuing taraweh. Matak di urang mah taraweh teh nu sakedeung we. Kadang-kadang imam nu heubeul moal kapake. Lol we jeger da piraku cenah euy deuk eureun tarawehan hiling cenah ku dewek. Ai jeger pan bahasana geduak dewek. Dekul jeger jadi imam nu dibaca Al-Ikhlas haben. Eta 23 rakaat haben Al-Ikhlas. Rakaat kagenep peureun hayang anas kan poho deui. Pan ngarer heula ka tukang wios kulhu deui. Kumaha ceuk nu tukang lajengkeun we cenah. Nah da eta mah jam 8 taraweh geus kuat pada ngagabrug teu sangka cenah maneh nya jeger hade ngimaman. Nah cinta mah jeung hade tereh. Jadi di urang mah jujur ibadah teh hayang nu penceramah di Arab eueuh nu sok heureuy kieu eueuh lempeng di Arab nerangkeun neraka jelema ceurik nerangkeun surga jelema hayang moal aya nu heureuy di ditu aya di dieu mah da kaparaksa datangna lempengkeun ku kuring teh nerangkeun neraka mantau teu rame kitu. Lempengkeun nerangkeun surga kumaha ceuk Bapak lahuta jelema teh ngomongkeun alam pageto. Jadi serba bingung di Indonesia mah Pak.
matak geus we nyieun metode sorangan ngan anu teu bisa metode seperti kieu tong sabangeur pek we tuluikeun ku carana masih pan upacara ge aya TNI aya polisi aya kades pan TNI jeung polisi mah bobog-daweg tugasna polisi mah newak penjahat matak geuning polisi mah angkat tangan sieun penjahat coba lamun polisi kieu angkat tangan komo suku di kakadkeun mah tewak wah lamun di Indonesia aya polisi kitu dierok isuk deui polisi jeung teh mah wowog-dawog gede sora matak taong ku ibu lamun tentara geuning obana sangsaka merah putih orwo rok dua poe di puskesmas genggerong beunang teh lalu polisi lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun siap laksanakan jawab ku kades laksanakan teu kabayang lamun kades jadi lebih mangawe lajeng artina logika sarupa kitu ge Pak nilai persatuan kudu dijaga rek NU rek Persis Muhammadiyah rek Jamaah Tabligh silahkan tapi urang demi Allah lain dek melaan golongan tapi urang dek melaan kumaha carana Islam sangka nepi melalui eta golongan kitu bener Bu pan di urang ge aya rajaban aya henteu aya mulud aya henteu pan kitu nya keun bae da urang NU mah resep kana rajaban tadi Persis mah tara rajaban bae daladang natina rajaban mah jujur salat Persis salat Muhammadiyah salat Jamaah Tabligh salat NU ge heuna mah jeung kudu pasea geuning eta buah natina rajaban teh salat da makna anu tersembunyi mah lain bab etana tapi bab gaweana jadi dina agama teh loba keneh jalma anu apal agama tapi teu apal cara migawe matak nu pasea teh punten nu baroga agama da jelema bodoh mah tara pasea naha sadar kana kabodohan tapi jelema pinter parasea naha ngarasa aing pang pinterna nepi ka kasaingan ku batur teh teu narima yuk debat jeung aing naha ilmu jadi alat ke perdebatan nu bodoh jeung nu bodoh moal pasea sadar kana kabodohan tapi sakapeung nu pinter jeung nu pinter parasea kunaon sababna ego dina kapinteran matak iblis mah pinter nu bodoh digoda ku bodona nu pinter digoda ku asa aingna bener anu tara ka masjid digoda ku ngedulna nu sok ka masjid ge digoda ku ujubna di mana mang masjid teh cara kawa maneh ngedul gitu asa teu kudu ngomongkeun nu ngedul pigawewe ku urang ibu matak hakikat hirup teh di mana atuh dina hate anu alus iya judulna rajaban mi eling Isra Mi'raj kabeh tetep judulna teh da eta mah hanya sebatas ngaran da di arah tara rajaban tara muludan da eueuh ngaranan pangajian teh unggal poe pan di urang mah rajaban mulud-muludan mun poe Jumaah ngariung di masjid jimat ngaji Jumat lamun ngariung poe Ahad jihad ngaji Ahad dituding batur akhirna teh jimat ngaji Jumat wah euy sesat di masjid teh ngaradu batu ali tuh da teu apal di jerona jihad ngaji Ahad wah cilaka euy di masjid geus nyieunnan bom padahal mah hanya sebatas ngaran ngan hirup manusia mah geus we narima kana takdir na nagerahana ge ditakdirin ku Allah jadi penceramah teu burung nepi ka dieu padahal kieu urang mah bajuna ge tiba heula tangke mah cobaan RW gerasok make gamis make udang moal aya nu ngulem RW malahan mah ceuk rakyat ngadon kieu aduh Pak RW anyar tobat takdir lain ayana baju Pak takdir mah punten aya dina kun payakuna Allah manusia tinggal narima jadi kuringna gerhana teh ukur narimakeun jadi penceramah syukur henteu bae nah da moal burung hirup mata hirup tong lempang dina hayang tong cicing dina embung tong lempang dina kahayang loba jelema nu hayang tuluy teu jadi akhirna stres tong cicing dina embung di mana dibere bakal nolak matak tong hayang tong embung tuh di Cisarua Cimahi loba jelema garelo eta teh dewan ibu nu teu jadi harta beak sawah beak pake nyogok rakyat pan beas 5 kilo duit 50 nama gejeng apa nitipna di urang teu dibagikeun sawah beak sagala rupa beak jadi dewan henteu asup ka rumah sakit unggal peuting kikituan coblos da teu disuntik mah teu cager-cager kunaon sia teh jadi gelo melaan kahayang coba lamun jelema teu hayang teu embung saujrat ti pangeran mangga Gusti
matakna gerhana ge dek aya nu lempek, dek bodoh, dek payu heug henteu paduli. Nah hirup atau ngagantungkeun kana hiji perkara, ngagantung ka salaki maot, loba awewe nu teu narima stres. Nepi ka ulah dikubur geuning. Salakina maot teh aduh cenah punten bapak ulah dikubur, pas nu gelo setan. Nepi ka dikubur teh geuning kokoceakan teu aya deui nu mik anyaah ka jisim abdi berarti caroge abdi ayeuna ngantunkeun maot teu teuingeun Gusti teh leuwih hade milu we dikubur jeung abdi eta teh awewe buraung kitu teh awewe buraung lol ceuk kades kades mah nyaah ka rakyatna teu kengeng kitu geulis anggur istighfar ceuk kades loleh kuring dijekok ku aing bolna jeung milu megadeng ka ditu geblus ka jero kubur ruang ku sararea roroesan deui keluar tungguan ge 100.000 we aduh buuk dibeureman deui rok ponok deui beger datang deui tiap aya jalu teh sarange geuleuh aing mah da mana nu nyaah ka salaki teh geuning wadul wungkul nya nawararadul hirup teh matak pek gugu ka hayang Allah tarima keputusan Allah gerak cicing dina sifatna Gusti. Ada sifat Allah seberji bu 88 ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mukmin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabar ya Mutakabir ya Khaliq ya Bari ya Musawwiru ya Ghafar ya Qahar ya Wahhab ya Rojak ya Fatah ya Alim ya Qabidu. Geus 20 tadi nyanyikeun ya Rahman ya Rahim Allah teh maha welas tur maha asih sagelo-gelona Bapa sateu balik teh balikna kuring tong keung ku dosa urang sanajan gede sabab aya nu leuwih gede naon panghampura Allah cicing ibu teh boga dosa kuring ge boga dosa tong keung ku dosa sabab aya nu leuwih gede tibatan dosa naon panghampura Allah Allah teh Al-Ghafar ari Al-Ghafar teh maha pengampun berarti urang teh hamba Allah lamun hamba Allah kudu niron sifat Allah teh Al-Ghafar maha pengampun berarti urang ge kudu asa kampura ka saha kanu geuleuh kanu rujit kanu cua kanu ngewa eusina tilu gera seuri kanu baeud gera mere kanu pedit gera nanya kanu tara tah Al-Ghafar teh eusina tilu seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara sok sakali deui seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara Al-Ghafar perilaku ibu hampura hese seuri kanu baeud balik ke dieu salaki baeud ibu seseurian maneh baeud insyaallah di dagor termos ibu maksudna seuri kanu baeud teh kajahatan batur tong dibales ku kajahatan tapi kajahatan batur kudu dibales ku kahadean batur pedit urang kudu bager ieu mah hajat dituliskeun mamimin 17 iroh 12 hiji waktu iroh jeung mimin hajat kumaha ceuk salaki ibu mah mere 50 gantawang 50 tempo heula catetan lamun memang urang dek mere entong berpikir batur mereka urang berapa batur mereka urang leutik cing urang mah gede atuh ka ditu ieu mah nepi ka amin katilu eusina Al-Ghafar teh nanya ka utara ingat-ingat bisa eta tanya bisa aya tetangga tara nanya ka ibu balik ti dieu gawat gedor Assalamualaikum ceuk itu Waalaikumsalam aya naon bieu urang geus ceramah jeung nana gerhana eusina teh kudu nanya ka utara pan bebunguk mana geus 2 tahun tara nanya sok kunaon Aisyah na ari ibu jadi gelo lain maksudna nanya kanu tara tuluy digedor imahna tapi lamun batur memang tara nanya urang mah kudu lee hate sanajan batur teu nemalan tanya we Pak piceun sifat nyeri hatean teh kahartos Al-Ghafar teh eta ya Latif Allah teh boga ya Latif teh maha lembut wiridkeun ku MUI di masjid teh ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif balik we teh dieu teh datang ka imah pamajikan ngagamreng ka bapak ti mana cek bapak teh pangaosan dah batur mah pengajian jam 10 mantok ieu jam 12 ka mana heula sia nyeri tah hate bapak ya Latif Allah maha lembutkeun ya Allah hate abdi nyingareupan pamajikan adat sarupa kieu kumaha cek bapak atos mah bapak nu lepat lembut ti mana kunaonnya pamajikan tanya ku aing tah leungit ya Latif
teu asup kana dirina matak naon nu dibaca naon nu apal bebaskeun kana hate wujudkeun dina perilaku bener ya jeung tong pilihan dumeh maneh jelema beunghar aduh lamun maot teh jelema beunghar legodot geuning ratusan jelema datang kanu beunghar celek ketek kanu sangsara mah tiluan lamun tahlil di nu beunghar kuat lakoh ibu la ilaha illallah la ilaha illallah coba di nu miskin culang cileung illallah illallah balik we da meureun eueuh hakaneun dereg-deg maca talqin di luhur kuburan keur nu beunghar mah sajam satengah cek keluarga teh atos sono kene lain bab sono amplop badag. Nah, hari kanu miskin, aduh maca talqin bukuna ngadon dibebaskeun, baca we da sarua saguru saelmu. Tong sok pilihan. Batur deuk ka masjid, deuk salat, deuk henteu, anger sangsara mah kudu dibantuan, Pak. Ulah domeh batur sok ka masjid ku urang ditulungan, nah ari jelema nu tara ka masjid setengah paeh diarantep, Islam can jadi rahmatan lil alamin lamun sorba kitu sebenarnya. Weh. Keheul euy. Sifat seniron sifat na Gusti Allah kahayang ge kudu kahayang Gusti ibu teh pan nyunatan budak leos ka dokter 750.000 ka dokter teh sapatkeun weh tungtungna balik mencit hayam dekul numpeng ajak tatangga cenah dahar beres Pak ku 2 juta nyunatan budak beres hoda hayang bajidor tah tong nuding kahayang Allah da eueuh malaikat joget dah hayang dangdut pek nu beunghar mah anggap we ngahibur umum ngan lamun nu sangsara mah punten ulah sok loba teuing kahayang tampak we kahayang Allah ulah nepi ka beukeur hajat joget bubar hajat jebleh pas ditanya cing teh mangna kamari joget ayeuna ceurik kieu cenah bubar hajat teh gede hutang lebok kahayang mah jeung nuding Allah kunaon ibu jadi rada ngora-ngora budak jadi korban rumah tangga amuradul tong nuding Allah Pak salahkeun adat urang anu goreng moal mungkin ibu jadi rana lamun adatna alus diberi duit leutik narima diberi duit gede pon kitu keneh moal mungkin lalaki rag-rag talak Pak da ieu mah yey atuh lamun pasiha jeung salaki teh ngaran Bagong teh kala luar tina bibirna teh si Bagong molor wae untung salakina pinter naon mana nyebut Bagong berarti siapa penting aing hees jeung bikangna kumaha cak anak mamah Bagong bapak Bagong ari abdi anak begu saja rag-rag talak budak korban rumah tangga amuradul nu dituding Allah kejahatan urang dolimna urang nah nu dituding Allah lamun hirup jeung Allah ala bidzikrillah tatmainnul qulub hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran ibu amak ka salaki wirid tagogeun banget ibu kana beungeut salaki bari kokoceakan subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak keneh cekek yasin insya Allah salaki tibatan amak mangado nangkep bari maca ayat kursi dan disangkana kasurupan jurig cai gobro duit 2 juta tangkep ku ibu sadaqallahul adzim pas saya mah matak sifat Allah teh kudu ngawujud dina awak urang dina perilaku urang matak jasad hate rasa wujud lamun ilmu geus ngawujud dina awak ibu panon moal popolotot ceulik moal resep gosip bibir moal ngomongkeun batur hate bakal nyacas bodas ngalengkah ge moal kana salah salamet jelema kitu ilmuna geus ngawujud dina dirina da ieu mah pengajian ilmu teu ngawujud ngareneng awakna mah ngan hate teu ngareneng bubar teh ngocobrot ngomongkeun nu gigireun saha nya jelema nu ngareneng jeung urang nah kitu eta nu geunut kuat bau kelek kuat wakieu teu jadi kaalusan teh pengajian. Nah, da awak nu ngareng, da hate mah teu ngareneng. Coba ngareneng hate, deuk jauh ge Pak dijugjug, deuk anggang ge bakal diteang. Nu ngareneng adalah hatena, lain nu ngareneng awakna. Tiung batur nyengsol omongkeun, nah ditiungna nyengsol. Asa teu pararenting hirup. Coba. Matak fungsina rajaban teh subhana mimitina ge subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina subhana maha suci Gusti Allah lamun memang subhana geus napal dina hate era ari dina bibir ngomong subhana maha suci Allah ari hate kotor dikukut naon beda jeung kadongdong luarna lemes tapi jerona remet demi Allah ya ceramah geunah Pak itu bapak-bapak ungu kan
Quran teh subhana maha suci Allah. Na teu era ari dina bibir ngomongkeun maha suci ari hate kotor. Tah matak bahasa subhana dina bibir kudu ngomongkeun maha suci Allah, dina hate ge kudu geus bisa miceun sifat naon panyakit nu aya dina diri, geuleuhan, rujitan, cuaan, ngewaan, panas baranan, sirik, pidik, jahil kana ya istren panas tren dudupak rumpak. Tah subhanallah dina gawe teh eta. Ieu mah subhanallah dibaca batur maju usaha teh yeh moal teh nyagik. Batur hajat ge tingali bakal rugi kitu. Asa araraneh subhana teh karek bibirna mana eusi hate nu sabenerna matak ieu oge kudu subhana maha suci Gusti Allah sucikeun ieu hate sabab Allah deuk mere pelajaran hirup. Naon pelajaranana? Isra. Ari Isra perjalanan saha ibu? Perjalanan Nabi Muhammad ti mana ka mana? Ti Masjidil Haram ka Masjidil. Ayeuna urang mieling Isra berjalan urang oge. Nabi Muhammad berjalan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, maka urang ge kudu berjalan. Ti mana berjalanna? Tina bener kana tina salah kana bener, tina goreng kana alus, tina pedit jadi bager, tina goreng jadi alus. Ieu teh Isra nu hadir nepi ka ribuan, sok al Isra gerak berjalan tina pedit kana bager, tina goreng kana alus, tina salah kana bener, ibu goreng kalakuan ka salaki, wayahna bubar ti dieu gewat Isra tangkep ayah. Engke salaki bakal nanya kunaon mamah jadi lebay, oh Isra. Bener ya? Berjalan. Ieu aya masjid Isra nu kedul jadi daek pan berjalan tina kedul jadi daek subuh engke ieu masjid bakal pinuh nepi keluar apan Isra nu kedul jadi daek ngan lamun engke subuh beuki eueuhan nanaonana tuh ieu kikieuan hanya sebatas ngulemna gerhana sound system tak gogeun jamaah cenah datang tuluy udunan menang cape lungse balik ti dieu naon hasilna ditanya ku salaki ti mana bieu pangaosan sanu ceramahna nana gerhana kumaha kitu we rame geus nepi ka teu euy kudu aya perubahan. Isra berjalan tina goreng kana hade, tina pedit jadi bager, tina goreng kana alus, tina salah jadi bener. Isra kakara Mi'raj teh naik saha nu naik? Nabi Muhammad ka mana? Ka Sidratul Muntaha deuk naon? Deuk dititah naon? Dititah salat. Ibu oge naik darajat tina salah kana bener naik darajat ku benerna, tina bodoh kana nyaho naik darajat ku nyahona, tina goreng kana alus naik darajat ku alusna, nu kedul jadi daek ge naik darajat ku daekna. Sing naik darajat urang saayana Isra Mi'raj ngan keung datangna Isra Mi'raj teh ustadna sieun ustad di dieu kareueung bahkan Imam Syafi'i mah ceurik pak 2 poe. Kunaon make jeung ceurik? Sabab Allah nempokeun siksaan nu bakal terjadi ka umat Nabi Muhammad. Paling keung siksaan naon? Ngaguntingan letah sorangan, ngaguntingan bibir sorangan, nepi ka Nabi tumanya saha eta malaikat? Ternyata cek malaikat teh umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha kalakuanana? Nu capetang nyarita agama tapi kalakuan anggang tina agama. Saha sok? Nya ngagebeg cik urang. Capetang nyaritakeun agama tapi diri lagi anggang tina agama. Tong parasea urang teh tapi manehna jadi bobotoh pasea. Kudu zakat urang teh tapi manehna pedit. Kudu sedekah urang teh tapi manehna kumed. Kudu nyaah ka yatim manehna urang teh tapi kadang-kadang yatim ukur jadi alat ke ekonomi dirina. Punten hade ngomong dina agama can tantu hade perilaku dina agama diguntingan letah sorangan neutekan bibir sorangan. Saha eta jelema nu capetang nyarita agama tapi anggang hirup tina agama. Weh. Kudu karareueung nyaritakeun agama kieu teh lamun teu jeung perilaku. Bener. Naik deui nu kadua nu ngojai dina lautan darah. Saha eta ya Jibril? Cek malaikat Jibril teh umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha? Anu nulungan batur tapi nyekek beheungna. Nulungan batur tapi nyekek beheung. Nyai bisi maneh teu boga duit datang ka imah emak kumaha disadiakeun we 10 juta. Ngan wayahna dina sabulan kudu jadi 11 juta. Kabayang teu lamun sataun teu kabayar jadi 22 juta. Kabayang teu lamun dina 3 tahun teu kabayar imah beak sawah beak keur mah sangsara katamah beak sagala-gala. Nu kitu ngaranna rentenir. Matak lamun nu hadir di dieu aya rentenir iradek eureun euy. Ibu mah satuju karena cara membab rentenir tapi kana Bang Emok papan rasa. Padahal mah rentenir jeung eta teh eta keneh da.
Ngarangtung geuning mikeun kakak jeung KTP. Aduh, aku bersumpah dan berjanji lamun tina 5an 2 nu teu kabayar, nu 3 kokot teh tengan-tengan keur nutupan anu 2. Nahanana gerahana apa? Menang ngeclok. 2 tah hukuman nu bakal terjadi ngojay dina lautan darah. Naik deui nu katilu ngadagoran sirah sorangan. Mungsrat otakna keluar bejat jeung sagala-galana. Saha eta Jibril? Umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha? Nu wani-wani ninggalkeun ibadah salat. Keung Pak. Bab Rajab teh paingan para ulama mah ceurik lain atoh. Paingan para kiai mah ceurik lain atoh. Sabab Allah nempokeun siksaan nu bakal terjadi ka umat Nabi Muhammad. Keungnya. Keung teh keur nu iman, aya kunuh teu lebok wae malaikatna kitu. Sedengkeun nu ngaran maot teh handap ka luhur dicabut nyawa teh tina handap. Naik ka luhur kana bitis, tina bitis kana pingping, tina pingping terang baga naik kana beteung, tina beteung kana dada, tina dada kana tikoro, tina tikoro dicabut, mata rata-rata anu maot mah ngaburilang syai. Lol lebe pan ditutup ku lebe innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nutup kieu. Beda jeung lalaki anu cunihin. Geus boga pemajikan tapi tumpat tepokena ka awe sajen kieu sabeulah sia kieu. Tapi ibu ge ulah ngeunah-ngeunah teuing seuri pedah ka bapak-bapak. Ba ibu ge boga dosa ka salah kiloba kieu. Deng mahi kanenan. Bare duit leutik teh kadiekeun kabeh. Dosa teh ka salah kita. Tajigana sih eta mah maot teh hese nilep jieu. Pan maot mah kieu ku sabab si eta loba dosa kikian yang ngejepret deui we. Untung Pak Kades pinter nyokot 5.000 teuneun dina leungeun juk nilep sorangan sih. Jeung ari jalma maot teh gumantung ka resep. Jalma resep wiridan bisa jadi maot keur wiridan, ibu resep pangaosan bisa jadi maot keur pangaosan, nana gerhana resep ceramah bisa jadi maot keur ceramah. Mending daripada maot keur ngomongkeun batur keur jeding. Si etanya euy nyawa maot ditanya di akhirat man robuka naon maneh. Kacau. Matak sok 24 jam teh kudu cicing dina nilai kaalusan ngarah maot ge keur. Jadi lamun urang dek ngomongkeun batur, kumaha lamun maot keur ngomongkeun batur. Lamun urang dek judi, kumaha lamun maot keur judi. Kumaha lamun urang keur mabok maot, kudu keung nepi ka dinya sabab anu panungtungan nu ditilai ku Allah taala. Bener. Eta kesuknya lamun dek ngagosip sieun maot. Bapak dek ngahwak pamajikan, naon maot. Sabab manusia nu ditilai adalah tungtungna. 50 tahun maksiat, 50 tahun nyeun kamaksiatan, nyeun kadorakaan. Sajam dek maot tobat Pak, sajam bira ge. Sajam dek maot tobat, astagfirullah, astagfirullah. Maot keur istighfar, 50 tahun dosana dihapus ku Allah lantaran tobat anu sajam. Matak ahli maksiat sekalipun can tangtu ka neraka, buah-buah tungtungna keur tobat. Ahli ibadah sekalipun can tangtu ka surga, nah kade tungtungna keur ujub. Imana mang tahajud plek maot. Keur sombong maot napa? Matak nu ngaran hirup tong wakan nangtukeun surga neraka urusan batur, urusan eta mah urusan Allah, lain urusan urang. Urang mah salat, zakat, saum jeung haji segala rupa ngahambakeun diri ka Allah. Urusan neraka jeung surga mah Gusti nu nyiptakeunana. Piraku keur jelema anu daek ibadah mah ke jeung neraka. Bener. Tuh. Keung ibu datang bulan Rajab, tepung Nabi Muhammad jeung Allah. Maka cek Allah teh "Hei Rasul, apal anjeun siksaan nu bakal tumiba ka umat anjeun uninga ya Allah tah wayahna geuwat hapus dosa-dosa umat anjeun teh hapus kunaon atuh ngahapusna gera bejakeun ka umat anjeun keur ngahapus dosa-dosana adalah salat maka salat urang teh keur mupus dosa urang matak tong poporongos ka batur salat urang salat batur mupus dosana urang ge mupus dosana mun Bapak curat coret dina bor eueuh penghapus jadi hidung eta bor teh lamun aya penghapus mah pupus ngan teu kapupus kabeh matak teu mungkin jelema bisa salat husu moal kapupus kabeh moal matak ulah asa aing panghusuna dina salat teh nya pan loba nu nerangkeun cenah salat husu teh ngadak-ngadak teu eling nini jeung aki-aki silih gebug ye cing teh bah ningal teu nini jeung aki-aki keur pasea teu naha salat terus kumaha jadi teu nempo teu kaciri dah husu lain husu lolong gitu. Ayo oge panu nerangkeun husu teh api-api teu kadenge beletak beletuk imah batur kahuruan
bah cing teh kadeng yang tadi keur salat eta imah batur kahuruan teu naha husu eta mah budeg bah. Jadi husu teh lain lolong, lain teu ngadenge, tapi husu teh teu bisa nempo, teu bisa ngadenge, teu bisa nempo kagorengan batur, teu bisa ngadenge kana kasalahan batur, saban pertik, saban menik tina salatna balik kana awakna deuk wawuh kana kagorengan sorangan. Aduh, aya teh salat nepi ka dinya. Mutak cek kolot teh kudu diajar maot samemeh maot. Aya jelema maot nu kumaha Bu? Jelema boga panon teu nempo, jelema boga ceuli teu ngadenge, boga suku teu ngalengkah, bener? Boga sirah teu mikir, bener? Heueuh, tah maot memeh maot. Artina urang teh kudu maot memeh maot. Sok geura maraot, panon tong dipake nempokeun kana kagorengan. Boga panon teu bisa nempo kasalahan batur. Boga ceuli teu bisa ngadenge kana kagorengan batur. Boga suku teu bisa ngalengkah kana salah. Boga sirah teu bisa ngomongkeun kana katebalegan batur sabab dirina balik kana awakna sorangan. Nyao Jadi salat teh eta. Nah kadua eusina salat tilu sidqul qauli layyinul qalbi tarku ma'asi. Sok bareng sidqul qauli layyinul qalbi tarku ma'asi. Sidqul qauli layyinul qalbi tarku ma'asi. Sidqul qauli alus ucapan, layyinul qalbi leuleus hate, tarku ma'asi ninggalkeun kamaksiatan. Bu, aing ngomongkeun batur dosa. Ai sesebred ka salaki dosa. Ai pedit ka batur dosa. Panas ku melik batur dosa. Lamun bener ibu salat, nah atuh teu eureun-eureun. Artina salat urang teh karek salat awakna, can salat eusi hate nu sabenerna. Tuh, astagfirullahaladzim, berarti si eta pelaku utama. Ateuing, atunya aya wae nu bawel. Salat teh tilu eusina, sod lam ta sidqul qauli alus ucapan. Mata tanya kana awak, urang salat alus bacaan salatna tapi naha tatangan nyeri hate ku bibir urang. Alus bacaan salatna tapi naha dulur nyeri hate ku bibir urang. Berarti eta salat karek alus bacaan, can alus dina ucapan. Bener? Ari ngomong cinta Nabi ayeuna peditna da nu pedit mah si Qarun teh. Ari ngomong cinta Nabi tapi sombong, nu sombong mah Firaun. Ari ongkoh cinta Nabi tapi ngadu domba batur, nu sok ngadu domba mah Abu Lahab. Ari ongkoh cinta Nabi tapi sok gede wadul, nu gede wadul mah Abu Jahal. Ternyata cinta teh hanya Nabi wir nyebut cinta ka Nabi tapi kalakuan anggang ti Nabi. Wadul gede nu kitu patut. Ha. Tah ieu mung aya budak ABG keneng cinta barang hakan teu apal harga token nu kitu patut. Depan maneh keur ABG, kamu udah makan belum? Kumaha budak aweuna, ih makasih ya kamu perhatian sama aku. Udin kirim beas lain loba tatanya dahar jeung acan. Nah memang na dahar teh, nah memang na rumah tangga teh ukur berdahar cinta, maka keluar air mata, anger urusan dahar mah jeung beas. Yo. Ieu mah sarwana deh mun apel oge. Kenapa enggak ngerokok? Seep ceceh, bios we ceceh abi heula. Baheula coba geus kolot kieu. Nah Kang teu ngarokok, beak duit eureun TBC batur oge. Enit-enitan mau motor butut beberek-bekan mogok didorong kuduaan ngomongna iindiaan. Tuh cinta wadul teh. Motor butut mogok didorong kuduaan cinta wadul. Coba nu geus kolot kieu. Dibonceng ku motor butut, mogok daek ngadorong. Turun dijejak motor ganti cek aing oge. Cinta ka Nabi tapi anggang kalakuan ti Nabi, cinta pelebah mana? Lamun bener cinta ka Nabi, toong kahirupan Kangjeng Nabi. Yahudi sekalipun, wah Yahudi sekalipun pagaweanna ngahina Nabi, tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo, tong deukeut jeung Muhammad jelema gejul, tong deukeut jeung Muhammad jelema teu baleg. Apakah Nabi ngadek? Teu. Nabi amek? Teu. Nabi geuleuh? Teu. Ku Nabi disampeurkeun lapar teu anjeun. Kumaha ceuk jelema itu lapar, kumaha ceuk Nabi kuring boga roti. Yeuh ku anjeun di dahar eta roti ku saha ku jelema nu ngaledek Nabi geus seubeheun kakarong ngomong deui anjeun pemuda alus ngantong deukeut jeung Muhammad jelema gelo. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Ieu urang cinta Nabi sanggup teu akhlak nepi ka dinya. Ibu barang bere ka tetangga ngahina ibu deuk mere deui moal. Alus ladang rajaban teu neurak-neurak. Bapak barang bere ka tetangga ngahina bapak deuk mere deui moal Pak. Sarwana. Tanya kuring, eta kitu bebengok maneh. Mun kuring barang bere ka tetangga ngahina kuring, eudeup mere deui, punten abdi adalah level penceramah, eudeup.
Nah jika nu teu percaya odek ngantungwan 3 poe lamun si eta paeh tah artina dienrin ku urang. Cinta Nabi cinta tapi akhlak nu kitu wae teu katuturkeun artina cinta hanya sebatas dina bibir teu katempo dina kanyataan hirup. Bener. Sok lalajoan deui. Nabi Muhammad init ka masjid di tengah jalan anu nyeblok ku tai onta. Nabi eudeuh ka masjid di tengah jalan anu nyeblok ku tai onta. Nabi balik deui ceuk Siti Khadijah, "Ya Rasul, naha uih deui aya nu nyeblok." Kumaha ceuk Siti Khadijah? "Ibak deui we." Coba lamun salaki ibu tetulus ka masjid, nah balik deui anu nyeblok. Kumaha ceuk ibu? Tah kampak kadek jelema kitu. Artina Nabi teh pangajarkeun akhlak. Lamun jelema makrifat ka Allah, akhlak. Jelema bersyariat, akhlak. Jelema bertorekat, akhlak. Lamun jelema mengatakan syariat, torekat, hakikat jeung makrifat tapi tidak berakhlak, itulah lain makrifat. Jadi lamun bapak hayang tentang apal kana makrifat, tempo we akhlakna. Budak leutik wae bakal kepunten ka budak leutik. Punten bapak ngalangkung ka budak leutik. Bener? Jeung bakal bisa lalajo, anjing oge anjing dilalajoan. Anjing teh jadi guru, Pak. Mata kerasuk diajar nge panggih jeung anjing punten pun guru gitu. Insyaallah disebut nu gelo teh. Napa lebah mana urang kudu guguru ka anjing? Sok urang buka. Sanajis-najisna baham anjing masih kena bisa dikumah ku 7 kali make taneuh, tapi najisna baham manusia mun geus nganjerikeun hate batur leungeun pantal awak padeukeut, hate rujad saumur-umur, cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batu. Lain well mikir. Mun ibu geus nganyerikeun batur, punten Pak cai laut keur ngumah kanyerianana moal mampu. Mata hirup manusia mah tong sok nganyerikeun hate. Tah eta teh ladang salat teh eta nu kadua disebut weh layinul qalbi, laleuleus hate, katilu tarku ma'asi, ninggalkeun kamaksiatan. Asa bareuratnya Pak ladang ceramah teh mun dipigawe. Mun di dieu aya nu beunghar boga 200 tumak, ulem nu miskin ka dieu kitu euy maneh. Urang boga tanah 200 tumak, urang boga soream capek, tah 200 tumak bagi 4, ieu miskin, ieu miskin, ieu miskin, ieu miskin. Sok nyawah dina resep 50 tumak, 50 tumak teh ngahasilkeun 5 karung, 2 karung keur kuring, 3 karung keur maneh. Berarti 2 karung kali 4, berarti 8 karung. Bapak cicing tapi rezeki datang. Sedangkan cek urang Sunda mah moal ngakal lamun teu moal ngakeul lamun teu ngakal, moal ngarih lamun teu ngarah. Tah dirobah ku tauhid malain kitu, urang cicing tapi milik datang, urang cicing rezeki datang. Carana nu miskin datangkeun titah ngagarap sawah urang, 2 karung keur urang, 3 karung keur manehna. Urang mah cicing tapi 2 karung datang ka urang. Bener? Eta teh ladang salat, Ibu. Matak hakikat dina kahirupan adalah salat. Ibu, iya teh nuju ngabangun masjid, madrasah, imah we cenah. Nu mana? Iya imah di. Urang nyengsarkeun harta banda sasiereun sabeunyereun. Malah mandar muga-muga we atuh ibadah urang menu gede teu pati bisa, atuh sugan-sugan nu leutik urang ngayakeun gelar sorban. Sok kaluarkeun duitnya rada gedean. Deuk aing mah teu dititah oge. Ya jamaah kuat babel kieu. Pak Ustad cenah pangpayuna cenah kitu. Aing mah engke deui mah si eta mah cenah tong datang mah. Mana sorbana kah? Ya miluan urang oge hayang da nyeun. Da sebenarnya mah urang mere teh lain mere, tapi keur nyokot kaalusan ti Gusti. Jadi lain keur mere, Pak. Lain keur mere Bapak teh lain, keur nyokot. Lamun keur mere mah jadi lebar, ieu mah keur nyokot kahadean ti Allah di alam akhirat.